Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu, para jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah dengan izin dan iradah Allah kita dapat bertatap muka. Yang tatap muka ini adalah bahasa yang sangat mahal pada waktu pandemi. Jadi kalau ada orang yang menyebut kalimat tatap muka pada saat ini, itu cenderung seperti mahal. Karena apa? Karena orang takut kalau ngadain acara tatap muka. Naon margina sakola can dibuka karena tidak boleh tatap muka. Ya,
Kenapa pengajian juga Bu belum ada yang dibuka sebagian tempat-tempat? Karena ada tatap muka. Jadi tatap muka ini adalah mahal. Mahal ku corona mah. Ari jeung monyet geus papangi di kebun binatangnya. Tinggal ari jeung ustad meuni hese. Gak ada izin ustad ngajinya, gak ada katanya karena ada apa? Ada aturan dari Satgas. Ngajinya belum diizinkan. Ari jeung oa jeung monyet diidinan. Ya. Berarti Bapak-bapak, Ibu-ibu, ini adalah sebuah yang harus kita pahami. Dari partikel yang sangat kecil yang namanya corona yang tidak dilihat, ya teh Pak, makhluk tehnya, makhluk Allah, teu katingali tapi jelema nu bararadag wae eleh. Cura rangkung badag jalmi salat wae jaga jarak. Ya, orang yang sekolahnya tinggi, ada yang sampai S1, S2, S3, sampai doktor, kemudian profesor, sampai dia itu seorang dokter juga sama, semuanya Bu. Kudu leutik kieu tinggal. Teu bisa nanaon ayeuna. Sampai orang yang dari Indonesia saja, hampir negara-negara sekarang itu rukun Islam yang kelima juga ini ternyata bisa terhambat dengan makhluk Allah yang sangat kecil ini. Tahun ini informasinya katanya tidak ada ibadah haji. Kurang lebih ratusan ribu orang Indonesia tidak bisa berangkat ke sana. Tah kudu sakedik Pak, Bu. Kunaon? Corona. Corona teh hebat, Pak. Saur sim kuring mah. Nepikeun ka bisa ngarobah sagala. Dugikeun ka ayeuna. Kita tinggal mempertahankan satu rukun Islam lagi. Kemarin coba Bu, kemudian apa rukun Islam salat tinggal eleh ku corona mah misah. Ibadah haji bisa berhenti. Tinggal syahadat yang harus kita pertahankan. Kenapa? Karena ini yang menjadi landasan kita. Untuk itu Bapak-bapak, Ibu-ibu yang hari ini hadir di tempat ini, mudah-mudahan ada doa-doa kita yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ngadoa ka Allah engal karunya barudak ieu teh periog ieu teh horeong sarakola. Ayeuna tinggal madrasah Pak dibangun. Tapi ari teu diwidian diajarna kumaha? Anger we tungtungna mangahuleng. Nya. Guru ngahuleng, murid ngahuleng. Mata kamari aya budak sakola nyebatkeun dina viral. Terima kasih corona. Karena aku bisa naik kelas tanpa belajar. Nya. Jadi si budak naik kelas 2 teu papanggih jeung guru, teu papanggih jeung murid. Jangan naik weh, nepikeun ka terima kasih corona. Karena engkau aku dapat kelas tanpa harus bertemu dengan guru. Dan mudah-mudahan ini sampai kelas 6. Itu siapa atuh? Atuh lila keneh mun kitu mah nya. Nah, berarti konsep pendidikan yang harus dibangun oleh kita dengan berbasis apapun. Karena bagaimanapun ibu bapak tak ayeuna mah sakola anu mahal ge ayeuna mah ngahuleng Bu. Tong bujang-bujang nu murah anu awis wae ayeuna mah tinggal. Sudah tidak atau sudah apa? Sulit untuk difungsikan. Karena apa? Karena lembaga yang hebat, lembaga yang luar biasa juga yang bangunannya Bu dibikeun ka lantai 4, lantai 5. Ayeuna mah sadayana ngahuleng. Eleh ku corona, cik corona teh arasup kana gadget sarakola di ieu ayeuna mah kabehanana nya. Tinggal teu peryogi bangunan, modalna ge ngan sabaraha coba asal gaduh kuota. Coba kalau ibu masukin atau masuk sekolah berapa itu? Ongkos unggah we ieu mah kuota 30.000 ge aya anu sabulan satengaheun. Tapi budak naiknya. Alhamdulillah. Nah, jadi bagaimana ibu-ibu, bapak-bapak? Kita berpacu dengan waktu, kita berpacu dengan apa? Dengan kondisi alam yang seperti ini, dan kita pun pada saat ini berpacu dengan situasi yang kita juga tidak tahu sampai kapan ini akan terjadi. Hadirin, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dari Jabir ataupun dari apa? Dari Mu'ad bin Jabal. Kenapa? Saya melihat bapak-bapak, ibu-ibu, seandainya musibah ini belum beres-beres, ditakutkan ada saudara-saudara kita yang belum dikiparati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa pada Allah,
Bu, ieu teh buating Pak, ieu teh aya dosa-dosa umat manusia anu ku Allah teh can dikiparatan, anu ku Allah teh can dihampura. Akhirnya musibah ini terus bertubi-tubi. Maka Rasulullah menyampaikan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada beberapa perkara yang dia itu minal kaparot. Ada sesuatu yang dekat, kata Rasulullah, akan mengkiparati dosa-dosa kita. Pak, lamun dosa tos dihampura ku Allah, Bu. Lamun urang tos dihampura dosa ku Allah, engke ku Allah bakal dimudahkeun naon ge. Sakola bakal dihampangkeun, ekonomi bakal digampilkeun, rumah tangga bakal ku Allah digampilkeun, dimudahkan masalahnya. Karena apa? Yang mempersulit keadaan itu menjadi mudah adalah apa? Dosa. Jeung jalmi moal aya nu teu gaduh dosa, sok aya nu teu gaduh dosa teu di dunya. Teu aya, nya ibu we ngarakunya. Panya, teu aya Ustad, nya muhun atuh. Aya jalmi nu kieu, Ustad alhamdulillah. Abdi masna sataun ayeuna teu boga dosa. Ibu teh asa soleh teu dosa eta teh. Naon sababna ani asa soleh gitunya? Kan atau dia mengaku merasa soleh juga itu kan sudah apa? Itu kan sudah tidak dibolehkan. Kenapa? Karena kita nilai. Dan kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan bahwa ada hal atau amal-amal yang itu dapat mengkiparati dosa kita. Kan ayat 2 Pak, dihampura dosa teh. Hiji, dia berhenti dari dosa. Yang kedua, melakukan amal yang dapat mengkiparati itu dosa. Nah, itulah cara Allah mengampuni dosa kita. Sok Bapak, Ibu, gaduh dosa, hoyong dihampura ku Allah, liren, dihampura ku Allah. Tapi Ustaz aya jami anu anjeunna teh acan tiasa liren tina dosa. Di antaranya apa? Kata Rasulullah, nih ada amal-amal yang kata Rasulullah amal ini dapat mengkiparati dosa kita. Yang amal ini dapat mengampuni dosa kita. Kalaupun seandainya bertobat atau berhenti itu sangat sulit sekali bagi orang yang sudah tidak atau sudah biasa. Maka oleh Rasul diberikan solusi. Ada amal-amal yang dapat mengampuni dosa kita. Disebutnya kiparat. Tah kiparat teh kieu Bu. Tuh tinggal upami ieu dicet, dihapus. Matak sok disebut kapur. Nya. Artinya kapur teh bakal dipupus. Lamun Bapak nulis di nabor terus dipupus teh kiparat namina teh. Lamun aya wae tulisan teh can dihapus berarti eta teh can dihapus teh belum bersih. Kalau sudah dibersihkan kemudian dihapus itu namanya kiparat. Yang pertama apa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Masyul akdam pil jamaah wal khairat. Yang pertama adalah ibu bapak biasakan kaki ini dipakai melangkah untuk kalau tidak sholat berjamaah, langkahkan kaki untuk kita melakukan amal kebaikan. Bakal ngiparatan dosa Pak. Tak ibu sampean urang seueurna diangon. Sok awak urang seueurna diangon naon. Ieu teh loba sesepedahan, loba motoran, loba jogging, loba senam atau loba dipakai ke masjid atau loba dipakai nyar ilmu agama Allah. Sakitu we tinggal naros. Sok ku ibu, bapak-bapak, ibu-ibu ngomong pada diri kita sendiri. Ini kaki kita banyaknya dipakai apa? Itu aja. Kalau kaki ini lelah dipakai untuk mencari ilmu Allah, tak Bu, ngiparatan dosa urang Pak. Teu enteng ngiparatan dosa urang teh. Kenapa? Tapi kalau kaki kita lelah dipakai untuk sesuatu yang jauh dari Allah, moal dikiparatan. Nepikeun ka tuur teh nyeri dipakai naon? Sok taros ka urang, ku urang. Tuur di akong naon seueurna. Ustaz abdi nyeri tuur, seueur dipakai naon Bu? Ieu cenah abdi ajreng-ajrengan ajrut-ajrutan wae atuh loba ajrut-ajrutan atuh. Mun cenah dalam teu ajrung alamun teu ajreng-ajrengan ibu teh teu sehat. Sehat mana jeung salat jeung ibu melakukan salat sehat mana Bu dengan kita melakukan amal soleh. Sok Bapak ayeuna naros we ayeuna Pak. Urang Pak lamun olahraga 3 jam kuat, tapi di bawah salat 5 menit nyari cenah awak. Tuh coba kitu we. Sampai simkuring aya ningali nini haben we eta mah unggal poe nepikeun ka 2 jam senam kuat Bu. Bari dilekmong nini 7 hiji leuheung 17 ya 7 hiji medal boro-boro atuh boro-boro budak ngora aki-aki we hoream ningalina ge tapi manehna teh nyilincah teh begitu mah urang ngiri ngaos yuk cenah cara rape tadi cenah atos naon tadi cenah atos senam tuh
Ari tempo rek dibawa ngaji alasanana eta, ari tempo rek diajak eta gerapa alasan. Begitulah cara, karena Allah akan bersaksi dan Allah akan bertanya kepada kita bahwa ternyata wa'anil badani, dan tentang awak kita, badan kita, dipakai apa si badan itu lelah. Makanya kata Rasulullah, di antara amal yang dapat mengampuni dosa kita, mengkifarati dosa kita adalah apa? Yaitu kita berjalan wakdam, yaitu akdam kita, kaki kita dipakai untuk pil jamaah, sholat berjamaah, atau pil khairat, melakukan amal-amal kebaikan. Sok bunya iya, urang contohan, kan ngarah gampil. Kapungkur bu, bapaknya ngunyal galon 2 dikitu kuat pak. Galon kiriwil, bari eta teh 18 liter. Hiji waktos awak tos ruksak bujeng-bujeng galon bu, botol sakit gede derek-degan tah bakal kitu hirup jalma ngaderek-deg bu, ngangkut galon ge bujeng-bujeng botol sakit dilebetkeun si cai kana gelasna ge hese. Hiji waktu mah gelasna we teu kaangkat, dieueutan ku batur ge pikeun ka teu bisa asup kabehanana. Artinya apa? Badan kita harus lelah dipakai ibadah. So, masyul akdan pil jamaah wal khairat. Lakukan itu kepada kita. Semua harus kita melakukan seperti itu. Bu di dia, dah mualami mual ngaji paling lila ya. Tapi dah sajam teh elek keseke kita. Kitu habatnya. Meni teu husyuk ya. Sabab naon dipabelit ieu teh Pak terus kitu jeung ngalian jam we manu kana ustad teu boga leunjang. Da sarua atuh ibu 7:30 abis 7:30 make jengkikeun da sami sok beda aya naon bedana. Da sarua keneh gitu. Karena apa? Karena nanti kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, masyul aqdam fil jamaah Pak. Sok urang loba waktu salat ka masjid berjamaah atau loba si sampean teh dianggo kanu teu sae. Ibu juga sama. Sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau nyampaikan kepada kita, ada yang sakit pun tuh Rasul mesti kita berdialog dengan tubuh kita. Sekarang di Amerika ada proses penyembuhan namanya body love. Body love itu artinya orang yang punya penyakit itu oleh orang yang dicintainya itu dia mesti ataupun mesti mengusap begini Pak. Nah, jadi kalau dia ada sakit begini, itu dia katanya di negara-negara Eropa sudah mulai diberlakukan dia harus diusap. Contoh, kalau orang punya penyakit jantung, itu mesti digini Bu. Dan itu harus diusap oleh orang yang mencintainya. Makanya tidak boleh perawat orang yang sakit itu yang tidak ikhlas. Harus ikhlas. Sabab lamun aya pasien dirawat kudu teu ikhlas karasa kana hatena. Itu hasil riset ilmu psikologi. Tinggal we. Mun ibu gaduh saroge terus teu damang diurus ku urang tapi urang teu ikhlas kesel karasa ka saroge Bu. Sarua bapak ge lamun gaduh bojo Pak ngagoler kemudian ku bapak katingali teu damang diurus ku bapak tapi bapak kesel karasa ka bojo Pak. Naon sababna? Ini sudah diteliti oleh para ahli. Ternyata seorang yang sakit mesti diurus oleh orang-orang yang ikhlas dan penuh cinta. Dan ternyata keluar metode ilmunya namanya body love. Body love itu artinya apa? Sentuhan badan dengan rasa cinta. Dan itu ternyata menyebabkan proses penyembuhan sangat luar biasa. Dan ada penelitian 40% itu sel tubuhnya jadi bagus. Dikit ya. Dikit. Oh, tapi kudu rada ulah kesel. Gitu. Model urang nyebutkeun soleh ka budak tapi dijemel si soleh eta teh. Eta teh anger asup ka budakna mah lain solehna eta jemelanana. Maka di body love namanya. Dan ternyata Rasul sudah mengajarkan dengan apa? Apabila Anda sakit maka usap oleh kamu bagian yang sakit dan berdoalah bismillahi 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 a'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Ku Nabi dikitu diusap. Lamun aya nyeri panggal, ya Bu nyeri tuur diusap ku urang ya Allah bismillahi bismillahi a'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru 7 kali. Bismillahina 3 kali, a'udzubillahi wa qudratihinya sampai selanjutnya 7 kali. Kata Nabi, ketika itu betul-betul dipegang oleh orang yang mencintai, maka kata Nabi itu akan meringankan rasa sakitnya. Di batur mah kerek keluar ilmu ieu teh. Nabi mah tos tipayun ngajarkeunana namina body love. Body love teh lain body di lap.
Ya, tapi disentuh dengan rasa cinta. Sakit gigi disentuh dengan rasa cinta. Sakit kepala disentuh dengan rasa cinta. Bukankah bapak-bapak, ibu-ibu dulu kalau ada anak sakit tidak pernah diobat, tapi mereka diusap oleh orang tuanya, diusap oleh neneknya. Lamun budak gebis, kemudian si anak nangis, oleh kakeknya langsung diusap, bari ditiup. Budak teh jauh leungit pak nyerina teh. Itu dulu, sekarang baru dikembangkan di negara Eropa. Kahartos jadi enteng mata lamun urang teu damang teu kudu kuatir siapkan orang yang mencintai kita yang itu akan membantu proses penyembuhan kita Pak insya Allah dan nu ngadamangkeun mah saha tah kitu nah da urang mah da obat mah 10% kakuatanana Bu sok Bapak di Landong meusing jauh-jauh ge ku Allah Candi Widian mah moal tapi ayah jami ngalanon ngagodogan eta we pipireun bumina damang naon margina dan nu ngadamangkeun mah Allah lain obat ngan urang percaya teuing kana obat jadi we tungtung nama lamun obat teu manjur teh nyalahkeun nah beuh jeung nyalahkeun obat ceuk obat teh naha meuh jadi baheula. Ustad geus beres kakara Ustad atos beres Pak. Nah taben-habene lolan. Tidak ada yang berani Bu sampai seperti itu. Padahal hadisnya ada ajulus fil masajid ba'da sholat. Balahan dalam Imam Asy-Syaukani mengatakan bukan saja dia ataupun duduk setelah sholat di masjid, tapi dia itu duduk untuk menunggu kebaikan dari Allah. Itu pun menkiparati dosa kita. Lalawora ngadagoan mah kesal di mana-mana ge. Nya, komo ngantosan kahadean, tapi lamun ngantosan anu awon mah kamaksiatan mah teu kesel. Dikersahkeun waktu teh nya asa gancang we nya. Mun ngadaguan dosa. Tapi lamun ngadaguan amal soleh kesel luar biasa. Aduh ustaz mun dicantum sumping wae nya. Ibu teh jeung loba acara. Bari acarana teh leureung naon sare. Nu siga sibuk we tah nya. Tapi Bu, ini luar biasa. Bapak coba Bapak, Ibu, yang tadi hadir 6:30, lalu kemudian kita mulai jam 7, setengah jam Allah mengiparati dosa kita. Berapa menit kita ataupun duduk di tempat itu untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan dari Allah, maka selama itu dikiparati dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da Ustaz ge sami atuh. Calik dinu kieu ge lalawora Pak. Da lamun teu aya, lamun teu terang hadisna, da sami atuh kesel kahayang teh ngaji teh 5 menit beres bubar.
nya dasar mayar nama sakitu. Nya ya mah heureuyna gitu kan ya, 5 menit sakitu, 2 jam sakitu. Tapi kita harus bermain di mana logika kita harus sehat, amal kita harus bagus. Ternyata menunggu kebaikan itu mengkiparati dosa kita. Ibu wantunnya ngantri bade di pasian sembako 2 jam kayaknya. Wah, ngantri Pak, tinggal rek dibere. Tapi menunggu kebaikan terkadang sangat berat sekali. Eta werek ngantosan buka rek adan maghrib, eta teh kesalna luar biasa. Ngadengi adan gebeg alsia adan. Gegebegana teh ti subuh keneh. Naon sababna ngadaguan adan maghrib, sabab naon? Karena adan maghrib ketika Ramadan itu kan ditunggu, berbeda dengan adan yang lainnya. Tapi begitu beres Syawal, cikeneh adan deui nya udah salatna atuh mending ka akhirnakeun jadi we kitu. Padahal itu adalah sesuatu, makanya intidor menunggu kebaikan itu ternyata pahalanya mengkiparati dosa kita. Bunya alhamdulillah cing sabar we nya model ngantosan murang kali hoyong soleh salami urang can menakan budak bager Pak, urang sabar eta teh sadintena diampura dosa urang. Baca Imam Al-Marogi, beliau menyampaikan ketika kita menemukan anak kita belum baik dan belum soleh, lalu kita bersabar sampai anak itu soleh, maka orang tuanya diampuni dosanya selama itu. Mata wayahna punten bunya sakali kusip kuring Pak, murang kali teh soleh teh aya murang kali soleh ngawitan lahir budak geus katingali bager, dugikeun ka urang engke teh penak teh si budak teh bager we. Nu kadua aya murang kali teh bager nalika urang geus kolot, tos kolot kakara budak teh bager Bu, da keur urang jag-jag keneh mah pi omongeun budak teh pi keseleun. Aya deui si budak teh soleh sabada murang kali teh urang tos teu aya. Ibu ramana pupus budak balager we, matak cing percaya, cing sabar. Naon margina? Karena anak tidak ada yang soleh semuanya langsung instan. Tapi anak kadang-kadang soleh setelah kita tidak ada. Saya juga kalau tanya ibu, urang geus saroleh teh, buating ibu rama urang mah tos teu ayanya. Tapi ibu rama urang Bu di akhirat geus ngantosan pahala luar biasa. Kita jadi kiparat dosa, dua kita akan masuk surga. Tah eta mata kalamun ibu ngalebetkeun murang kali ka madrasah kum buat teuing eta teh ngipat dosa urang. Sabariji? Sabariji? 2 kade apalkeun. Bisi poho deui balik ti deui bubar sabariji Bu. Hal poho deui jeung ustadna poho urang. Ari bete ustad saha bitu nerangkeun teh Bu eta koboro-boro materi ustadna we poho deui. Nya. Jadi yang kedua adalah itu. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu yang mendapat mengkiparati dosa kita. Yang ketiga, kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, selain kita itu lakukan 2 amal itu, kemudian Rasulullah menyampaikan kepada kita, yaitu layinul kalam, ucapan kita yang baik itu mengkiparati dosa. Pak. Kade Bu nyarios nu sae teh ngiparatan dosa eta teh. Aya jalmi cobi kalau kita berkata kasar itu dapat menambah dosa, tapi kalau kita berkata baik itu akan menambah atau mengkiparati dosa kita. Ngahaja dihampura dosa ku Allah hese nyariose nu sae. Makanya kata Rasulullah kul khairon auliyasmut, umur kita Pak itu tidak akan lebih pendek dari lebih panjang daripada umur ucapan kita. Lamun jami nyarita jalmina matos aya ucapan nama napal dina otak. Sok tinggal ibu nyarekan jalminya jalmina tos teu aya nu nyarekan napa di otak nu dicarekan cariosana mah si nyeri hate keneh ku si bapa jeung si ibu eta naon nya ge tos ngantunkeun Pak jalmina. Makanya dugikeun ka ayeuna kalimat taban laka ya Muhammad didokumentasikan oleh Allah dan ternyata ada surat Al-Qur'an selamanya ucapan Abu Lahab itu ada menjelekkan Rasulullah. Naon sababna? Abu Lahabna mah tos teu aya tapi kalimat taban ya Muhammad mah aya keneh Pak dugikeun ka ayeuna. Dugikeun ka Allah ngaluarkeun tabat yada abi lahabi watab. Ibu bapak cariosan urang mah lila umurna, umur urang mah bakal kapiheulaan caritaan urang mah abadi. Makanya layinul kalam, orang yang ngomongnya baik itu mengkiparati dosa kita. Matak nyarios teh kedah sae ka urang kali teh nya soleh, bager, pinter, bisi napal dina otak budak.
Semeni bedegong. Budak teh bedegong we. Semeni rudat we budak teh. Meuni belak teu pintar-pintar belak we. Nya, keur mah budak teh ku urang dicaritaeun wae belak geurnya. Ari pek teh geuningan turunan di urang di sarua. Jadi we gerbal otak budak teh jadi mata kerengkingna teh teu naik-naik sakit tuh we. Kenapa? Karena salah kita juga. Saya sampai begini Bapak Ibu ya. Ini disebut dengan apa Bapak? Ini disebut afirmasi. Orang ngomong begini, ya Allah alhamdulillah saya sehat. Ya Allah alhamdulillah saya bahagia. Ya Allah alhamdulillah hari ini rezeki suami saya berlimpah. Sok nyarios gitu. Tapi lamun Bapak kieu senanya usaha teh usum kieu mah senanya boro-boro modal leutik modal badage lah anu balangkrut teh doa eta teh ku kieu mah cenah naon ini asara riweuh cenah doa eta teh Pak kade Bu ngadoan nyarios urang teh jadi doa. Makanya Bapak-bapak Ibu-ibu kunci bagi kita semuanya jangan sampai ucapan kita itu ucapan yang negatif ya. Sampai kata Rasulullah, la yadkhulul jannah. Ada beberapa orang yang dia itu tidak akan masuk surga, kemudian dia masuk neraka. Di antaranya siapa? Suami dan istri yang berkata kasar kepada pasangannya. Berkata kasar kepada pasangannya saja, itu membuat orang itu tidak akan masuk surga. Kenapa? Karena kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, layyinul kalam, pembicaraan, kalimat-kalimat yang diucapkan oleh kita yang baik itu akan mengkiparati dosa kita. Paham ya? Pak, setiap hari ngomong yang positif supaya jadi doa bagi kita. Sok ku ibu cobian. Alhamdulillah ya Allah, abdi sehat. Cobian. Alhamdulillah ya Allah, abdi rizkina gampil. Alhamdulillah ya Allah, suami saya usahanya lancar. Sok nyarios gitu. Pak, bade ka mana? Bade neangan duit. Cicing. Duit mah kege datang sorangan. Uang datang berapa? Nya, da ku urang geus sedikit tuh cicing di dieu cenah tong ka mamana. Geus ning jeung mama we dieu urang ngahulang nepikeun ka Isya. Ulunna naon nya atuh ku ibu doakeun caroge teh jumpa mudah-mudahan Bapak cing lancar. Mama doakeun ku Bapak cing naon cing sehat. Ini luar biasa. Kenapa? Kalimat-kalimat yang keluar dari kita mengkiparati dosa kita apabila baik. Makanya di Quran Pak ada kaulan ma'rufan, ada kaulan sadidan, ada kaulan layyinan. Itu semua adalah kalimat-kalimat yang positif. Kenapa? Karena itu dapat mengkiparati dosa kita. Simpurin mah kitu we. Lamun aya nu sumping, Pak Ustad damang, alhamdulillah Ibu Haji, Ibu gecing sehatnya. Ningeunah kadang ku itu miparatan dosa urang. Pak, deui sabaraha lami teu damang naon? Aduh cenah abdi teh Ustad, abdi teh tos lami cenah damang eta 3 sasi. Cenah sakitu mah kuatan we, nu lain mah geus marawa. Ya, eta teh siga motivasi padahal eta teh ngagorerkeun eta teh. Ya, ibu sabaraha lami eta teu damang eta atuh cenah nembe opat sasi satengah. Nya cenah ningal nu sanes magunya sasasi tos eta tos ngagalorer cenah. Kamari guru itu tatangi cenah eta malahan teu sasasi 3 mingon jol maot. Ibu mah sakieu mah kuat we cenah kitu. Ya, itu teh siga muji padahal eta teh sanes Pak nyekek. Ya, karena kalimat-kalimat itu akan menjadi sebuah doa bagi kita. Hadirin yang dimuliakan Allah, kata kunci bagi kita semuanya, kita tidak perlu memberikan semua yang kita miliki karena kita ini juga milik Allah. Kita tidak dituntut untuk semua atau tidak dituntut sesuatu itu harus sempurna karena kita juga ada kekurangan. Maka ku bapak ku ibu tinggal bab sodako sadayana teu. Kalau Allah menyuruh sodako kepada kita apa? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da sakedik da awak urang ge sami Pak. Anu disuhunkeun ku Allah mah da teu sadayana sakedik. Sok simkuring naros ari salat sabaraha menit? 5 menit sadinten sabaraha jam? 24 jam sadinten. Salat 5 menit Bu. Kali 5 kali salat berarti 25 menit. Kira-kira sisanya berapa untuk Allah Pak? Berapa sisanya untuk Allah? Da teu loba atuh ngan sakitu. Tapi nah jalmi teh berat. Sabab apa? Karena dia tidak paham apa yang harus dia lakukan sebetulnya. Coba bayangkeun palamun salat tiap salat sajam. Kabayang kusim kuring. Dibere 5 menit we bere teh kumaha urang 5 menit teh. Nya, da urang bisa milih panya 1 menit ge bisa kumaha salat we. Aya anu tarawih we tinggal 1 menit beres Pak.
sabaraha puluh rakaat tinggalnya. Namun sababna da kumaha urang, tetapi yang dibutuhkan oleh Allah bukan itu. Kita hanya diminta oleh Allah sedikit. Tenaga kita pun tidak semuanya, makanan kita pun tidak semuanya, harta kita pun tidak semuanya. Sok bapak-bapak, ibu-ibu bisi teu percanten, urang etang-etang. Begitu seseorang meninggal, sisa yang belum disedekahkannya itu lebih banyak. Begitu apa? Dibandingkan dengan yang sudah disedekahkannya untuk Allah. Lebih banyak yang itu. Begitu maot teh Bu ngantunkeun Pak, naon imah aya keneh, sawah aya keneh, balong aya keneh, mobil aya, motor aya, sepeda aya, anu tos disedekahkeun nu mana? Tah nu kana kenceleng. Ibu pernah nggak melihat Bapak ada orang yang dia ahli sedekah tinggal sisa begitu dia mati anu aya dina kencelengna? Teu aya Pak. Semua itu yang meninggal, yang ditinggalkan itu lebih banyak dari apa yang sudah disedekahkannya. Makanya kata Rasulullah, yang membuat kiparat dosa kita yang ketiga adalah apa? Dia melakukan amal tanpa diperhitungkan oleh dirinya. Tong dihitung-hitung. Urang lamun ngalakukeun amal soleh, tong dietang-etang Pak. Ngarah jadi kiparat dosa urang. Kamari geus data, kamari geus sodako, manya ayeuna poe ieu sodako diatukeun bae. Da moal naon? Ku Bapak, ku Ibu, perhatikan. Tuang urang sadinten sabaraha kali? Coba makan berapa kali kita? Satu hari berapa kali kita makan? Soke eta teu naon Bu. Ulah entong ningali awak rada badan entong. Sudah meni era nyebutkeun abdi ngaku 4 kali teu naon. Eta teh metu tuang teh nu kaetang pan anu teu kahitungan mah nu ngemil leuwih loba tidinya. Tapi ternyata Allah hebat. Tidak semuanya daging-daging. Betul kan? Aya nu daging janten daging sadayana henteu Pak. Urang tuang 3 piring nu janten dagingna sakumaha? Ku Allah teh tinggal aya nu janten kesang, aya nu janten ieu, aya nu janten ieu. Kacipta Ibu lamun urang neda, kacipta Pak lamun urang tuang jadi daging sadayana, kabayang ku Ibu. Lamun Ibu tuang janten daging sadayana dinu 3 piring segede angkot tah. Awak teh badan, tapi ku Allah teh tinggal dipasihkeun ka dia, dipasihkeun ka dia, dipasihkeun ka dia untuk menunjukkan Allah tidak butuh semuanya. Tapi yang dibutuhkan oleh Allah adalah apa? Allah membutuhkan sekelu ataupun sedikit yang kita lakukan itu jangan diperhitungkan. Lakukan sesuatu dengan refleks. Maka ini akan menjadi sebuah barometer hidup kita. Hadirin, ikhwatul iman rahimakumullah. Kata kuncinya adalah yang keempat itu. Kemudian yang kelima, ibu-ibu, bapak-bapak, salah satu yang dapat mengkiparati dosa kita adalah apa? Wat it'amut ta'am, memberikan seseorang makanan yang membutuhkan. Ngiparatan dosa, bahasana mah kieu we, cing loba mantuan batur. Mata Rasul nyebatkeun ida tobajita marokotan paaksir ma'aha wa ta'ahad jironaka. Kalau Anda itu masak, perbanyak airnya, berikan kepada tetangga yang tidak pernah masak. Nabi ngajarkeun kanggo naon? Ngiparatan dosa eta teh Bu. Jadi lamun urang masak sayur kacang, kacangna saparapat, sok caina 2 emet. Keun bae sok cing loba, nepikeun ka tetangga teh ada ngasaan sayur kacang urang. Kacangna mah bubulutukan we hiji. Tapi jangan itu ibu ini sayur naon, sayur cai aya kacangan. Beda deh jeung sayur kacang aya caian, pan mah sayur cai nu aya kacangan. Tapi jangan itu Bu tinggal kenapa? Karena ada orang yang dia mungkin tidak makan sayur hari ini. Ada orang yang dia jangankan ketemu dengan sayur, dengan nasinya pun tidak ada. Mata cek Nabi lamun jami sok bereng bare, lamun aya jami sok merehan kabatur, berehan kabatur bakal ngiparatan dosanya. Sampai Nabi mengajarkan lamun bisa ulah aya tuangeun anu nyesa dipiceun ta eta. Ulah haben we urang mah dihaneutkeun deungeunna teh. Goreng deui nepikeun ka hideung. Boro-boro jelema ucing we ngahulang. Nya eta hulu hayam haben we diieu dihaneutkeun nepikeun ka hulu hayam we pohoan ieu hulu saha. Udah ibu mah atuh sakala teh mah atuh basihkeun ka tatangga terus tinggal karunya tatangga siga nu tara masak cenah engke lebar cenah keun urang haneutkeun deui haneutkeun deui Bu. Haneutkeun deui nepikeun ka eta Bu tinggalnya ya nepikeun ka oreg tempe we siga bool katet. Atuh da salah urang
Maka ketika Rasulullah bertanya kepada Siti Aisyah, "Ya Aisyah, ada makanan nggak hari ini?" "Ada ya Rasulullah, buatmu," kata, "aku simpan," katanya, "apa ataupun paha ayam itu." Cek Nabi, "Entong, ini buat besok Rasulullah, engkau makan," katanya, "buat besok kamu makan, aku siapkan, aku simpan," katanya, "paha ayam ini." Cek Nabi, "Bikin," kata tangga, "isuk mah isuk deui we." Tah eta. Ibu mah pan bapak dina kulkas geus samingguan tina. Samingguan teh diteuneun tah nya. Boro-boro bikirkeun, "Keun mah isuk we." Moal aya jawabanna kumaha? "Beda urang jeung Nabi." Kitu we. Atuh da usah itu mah Nabi, urang mah lain cenah. Mata urang mah mikir samingguan, bukan salah. Tidak salah begitu, tetapi bapak-bapak perhatikan, kenapa sekarang banyak program Jumat Berkah, betul kan? Masjid bikin Jumat Berkah. Untuk apa? Orang yang keluar atau ibadah Jumat dikasih makan, dikasih makanan. Saur simkuring, ini adalah sebuah proyek siga leutik tapi eta teh ngiparatan dosa urang. Sok cobian ku ibu ayam masjid. Ibu, yuk urang ngumpul yuk ibu-ibu, namun urang ngadamel Jumat Berkah. Anu Jumaahan urang pasihan konsumsi, urang adur arudunan we unggah mingon ti ibu ieu dihijikeun jadi 100 jamaaheun unggah Jumat ngiparatan dosa urang. Kan bapak-bapak mah Jumatan ngiparan dosa sampanya. Kumaha carana ibu pan masakeun keur anu Jumaahan sok cobian. Jadi Allah mah adil gitu. Ulah nyarios kieu boro-boro keur batur. Urang ge koreh-koreh cok mataku ngapoe kitu we siga nya kurang koreh we da mana nyari tawai ki ku ade boro-boro keur batur urang geus na koreh-koreh cokan tinggal akhirnya apa ya, tidak ada perkembangan dalam rezeki kita karena kita sudah berpikir begitu. Matak syaur Imam Asy-Syaukani, lamun jalma geus mikir mere ka batur ieu jalma bakal diberkahkeun, bakal dilapangkeun rezekina ku Allah. Tapi lamun aya jami mikirna hayang narima we ti batur, ku Allah bakal ditutup panto-panto rezeki ke eta jami. Kantos. Geus Bu, da sedekah mah teu kudu beunghar. Sodakoh memakai iman. Saur saha kudu beunghar. Loba nu beunghar pedit. Malah nya nu beunghar hararese para duit loba Pak. Malahan nu miskin ngalamun moal poe hayang sodakoh. Aban aduh lamun abdi gaduh artos hayang sodakoh. Eta mah moal poe ngalamun. Jadi ngan celengna teh ngalamun teh. Tuh tinggal nya lumayan da keun bae da keur miskin punya keur teu aya jami beunghar mah aya keur mikeunna. Makanya ibu kalau ibu masukin anak ke madrasah lalu ada infak 5.000 atau 3.000 tong disebut gede. Da eta teh lain keur ustadna hungkul keur meser ieu di mana katuang ku ustad ge da teu dosa urang sarua jeung sedekah. Tong kadinya senanaon madrasah teh mayar. Tuh jadi itu gratis. Kaditukeun atuh puguh we atuh ngajar gratis teh sakahayangna. Nya lalawora, tapi kalau ibu nanti ngasih kemudian termakan oleh ustad itu, saya kira jangan dianggap dosa. Naon sababna? Ngahaja mere tuang mah hese, bisi aya nu katuang ridokeun ngarangi paratan dosa urang. Kartosnya entengnya punya amalnya. Enteng dah hese dihampura dosa apa ku Allah. Makanya saya juga begitu. Ada yang konsultasi kepada saya, "Pak Ustad, abdi teh teu tiasa ninggalkeun dosa nu eta. Abdi teh hoyong ieu teh dikeureuyeun wae saur simkuring, lamun nu ieu hese ditinggalkeun, lakukeun atuh amal ieu. Ngarangi paratan dosa nu sarua." Pan tadi saur simkuring di awal, kalau kita tidak bisa berhenti dosa, lakukan amal-amal yang mengkiparati dosa. Betul kan? Zaman Nabi ada kan orang yang datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya suka berzina, saya suka mabuk, saya suka berjudi, saya suka melakukan perampokan, tapi saya sulit meninggalkan dosa itu. Bagaimana saya?" katanya. "Harus apa yang saya lakukan?" Kata Nabi, "Jangan berbohong." Sakit itu kalimatnya tapi luar biasa. Orang ini bertahap berhenti Pak. Kenapa? Karena Rasul tidak langsung membombardir. Kamu kalau tidak berhenti mau diterima ku Allah. Henteu. Cek Nabi teu ngabohong we. Begitu dia mau melakukan dosa, lalu dia kemudian berzina. Setelah dia mau berzina, dia berpikir begini, bagaimana seandainya saya bertemu dengan Nabi dan saya menjawab tidak jujur? Saya tidak mau. Akhirnya dia pun satu-satu meninggalkan amal dosa itu. Jadi Bapak Ibu, dosa bisa berhenti dengan kita berpikir untuk melakukan amal soleh dulu. Yang terakhir, tos kagak marah ini mah, ya, sok ibu cak kahartos akhirnya, atau dengan sek Nabi, tong boro-boro ayah jami,
aya ucing we ka imah urang tong diusir bisi eta teh loba dahareun di imah tah jeung ucing teh da ucing mah teu sagawa ya Pak teh lamun sumping ka bumi teh apaleun di jero teh aya non aya rezeki eta teh nu urang teh leuwih nu kadua ucing mun sumping ka imah urang teh eta teh Allah erek ngaganti rezeki nu anyar da teu kaharti da aya hadisna eta teh kerek ucing komo ustad iya ustad sumping ka urang teh kade tuh ceuk nabi ucing wae Pak ucing wae ceuk nabi ulah diusir komo ustad buka pantona jeung suudon ka ustad teh asy itu ustad jeung mawa proposal buating proposal bawa naon nya nang urang jeung suudon tampi heula ibu abdi puntennya bade naon bade ngiring ngadoakeun mudah-mudahan ibu jeung bapak sehat ustad abdi hanas jeung suudon tadi teh sugan terek nyungkeun sumbangan ucing wae tong diusir komo jelema sakit tuh ilmuna. Kenapa? Dua, ada kelebihan rezeki. Yang kedua adalah apa? Yang kedua, mungkin Allah akan ganti rezeki yang baru buat rumah kita. Tah, hirup mah kudu kitu. Ngarah naon? Ngarah enteng. Yang terakhir adalah sholatul lail wan nasuniyam. Di antara nu bakal ngiparatan dosa orang, bangunlah di saat orang tidur. Ngiparatan dosa. Katingali jalmi nu sok tahajud mah dosana ungah dinten dihampura ku Allah. Mun teu sanggup ungah wengi saminggu sakali. Sok saminggu sakali mah nya teu sanggup. Teu sanggup keneh saminggu sakali, sabulan sakali tahajud. Teu sanggup keneh 3 bulan sakali. 3 bulan sakali teu sanggup keneh. 6 bulan sakali. Teu sanggup keneh dagoana Idul Fitri. Nya bulan Ramadan mah nya teu bisa tarawih acannya. Tapi kenapa? Ini apa? Rasulullah sudah menyampaikan sampai di dalam Al-Quran. Fatahajjat bihi nafilatan lak. Asa ayat asa maqaman mahmuda. Kata Allah akan diangkat derajatnya. Lamun jami diangkat derajat berarti dihampura dosa. Da enteng bu sakitu atuh. Matak sok biasakeun Pak. Gugah wengi dina waktu jami bobo. Teu lami henteu 11 rakaat sabaraha menit 50 menit paling lami paling kita juga 15 menit juga udah selesai aslinya. Kalau ternyata tidak keburu karena waktu subuh sudah mau tiba kata Nabi minimal witir 3 rakaat udah itu satu atau setiap hari ada witir. Tidak sanggup sekali 1 hari 1 rakaat Pak ya dari adzan pisan aya sarokaateun langsung aja bu. Kenapa? Pakai dalam sujud kita kepada Allah. Kenapa? Ayu doa asma ya Rasulullah. Di mana doa yang paling didengar oleh Allah? Fi jawfil lailil akhir, yaitu ketika di sepertiga malam terakhir. Di saat orang itu apa? Niam teh. Di saat orang terlelap kita bangun, energinya tersedot oleh kita. Doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Hiji bu, jamin tahajud mah dosa-dosana dikiparatan ku Allah. Gitu ya Pak. Pak aya dosa tadi enjing-enjing siang aya dosa gugah tahajud nyuhunkeun ka Allah Rabbighfirli warhamni wajburni kemudian berdoa kepada Allah dalam sujud kita dihampura dosa urang kiparat beres. Enjing teh aya dosa deui nu teu karasa ku urang gugah tengah wengi bu jam sepertiga malam terakhir ku Allah dihampura dosa. Tiap hari kita ada dosa tiap hari diampuni dosanya. Coba kalau yang 6 itu dilakukan oleh kita kira-kira kumaha maka nanti tangga kurpa amal soleh kita akan lebih banyak dari dosa kita. Cek Allah teh yadkhuluna jannah sok anjeun masuk surga bisalamin amin. Kenapa? Karena amal solehmu lebih banyak dari dosamu. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah gambaran Pak, karena kita tidak tahu ya kita sampai kapan. Orang saja bu sekarang pada takut corona, tapi geus waktuna maot mah maot we. Malahan anu teu sieun-sieun acan umurna panjang nya umurna panjang sabab teu dipikiran keur manehna mah asal hirup we ngageuleuh we hidupna teh mengalir seperti air leuweung mun mengalirna ka laut ka kolomeran. Akhirnya apa? Akhirnya hidupnya pun ternyata tidak terarah. Tetapi kita berharap Bapak-bapak, ibu-ibu, hanya ada 2 cara Allah akan membuat kita husnul khatimah. Pertama, kita melakukan amal soleh. Yang kedua, kita melakukan amal mengkiparati dosa kita. Insya Allah husnul khatimah. Sim kuring narus. Yakin bu,
100 tahun urang aya keneh teh. Nah, Pak yakin teh 100 tahun kapayun aya keneh urang? Sok tinggal gitu. Lamun emak ayeuna, ibu ayeuna, bapak yuswa 45 tahun, kira-kira lamun ditambahan 100 tahun, sabaraha tahun umur urang? 145. Kira-kira aya keneh moal. Tuh geus ngaraku tinggal. Nya Pak, naon sababna? Tong bujang-bujang di pasihan 100 langkung. Jalani ayeuna nu 80 wae tos repot. Coba kalau seandainya kita tidak punya amal soleh, kalau seandainya kita tidak ada dosa yang dikifarati oleh Allah, makanya poinnya adalah lakukan amal-amal yang dapat mengkifarati dosa kita. Insya Allah Ibu ya, Allah akan membimbing kita dalam jalan yang terbaik. Allah akan memberikan lebih lindungan kepada kita menjadi manusia-manusia yang terbaik. Bapak Ibu, saya kira itu sajalah. Tidak panjang tetapi simpel bagi kita, dapat memotivasi hidup kita. Madrasah ini dibuka bukan untuk orang lain, tetapi buat anak-anak kita yang nanti ibu bapak tidak perlu berpikir apakah anak kita itu soleh pun sukses, itu urusan Allah. Yang penting ikhtiarkan saja, dan mudah-mudahan ini menjadi sarana bahwa ternyata kita berkumpul di tempat ini jadi saksi yaumul kiamah bahwa kita akan menjadi manusia-manusia yang dikumpulkan oleh Allah di surga nanti. Hapunten anu kasuhun, hatur nuhun sadayana, mugia sarehat, afiat, keluargana barokah, murang kalina soleh sareng solehah, rizkina digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu hapunten anu kasuhun, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.